Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduhu wa nasta'inuhu may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'd. Langkung dipayun haturkeun nuhun ka paneta acara nu parantos nyangakeun ieu waktos. Ikhwatu iman rahimakumullah. Salarasna simkuring parantos demisionernya ketua duana kambari satacan saum janten tos janten mantan ketua duana. Ikhwatu iman dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Salah sawios pancen anu ku Allah Subhanahu wa taala dipaparinkeun ka umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sadayana kalawan teu diiwalkeun. Nu sok disebat-sebat dina 88 ayat dina Al-Qur'an ku kecap a'udzu billahi minasyaitonir rajim ya ayyuhalladzina amanu. Saupami kurang dietang ayat 88 kalina. Upami teu kecanten kewe dietang masing-masing ku bapak ku ibu. Upami alim ngetang percanten we geura sementau. Ikhwatu iman rahimakumullah. Salah sawios khitab ti Allah Subhanahu wa taala kasakumna umat Nabi Muhammad SAW nyaeta supados andil, supados tampil nyanak bagian kangge ngahirupkeun agama Allah Subhanahu wa taala, kangge ngaluhungkeun kalimat Allah Subhanahu wa taala, kangge ngabela agama Allah Subhanahu wa taala. Kunu ansarallah. Nu cinek sok disebat jihad. Tadi disabit-sabit memang kecap jihad teh kangge objekna tangtos pikasieuna kangge objekna. Ikhwatu iman rahimakumullah, ku Imam Ibnu Qayyim Al-Jauziyah di Zadul Ma'ad fi Hadi Khairil Ibad ditetelakeun yehna jihad teh aya sababaraha tingkatan. Jihadun nafsi, jihadus syayatin, jihadul kuffar wal munafikin, ditabihan jihad arbabiz zulmi. Di antawisna aya disebut jihadus syayatin, jihad ngalawan setan. Luar biasa ngalawan setan. Wantun ngalawan setan tak. Setan teh kuat lemah. Setan kuat lemah. Saur Ibnu Qayyim Al-Jauziyah aya 2 pakaran nu sok dijadikeun ku setan pikeun ngalumpuhkeun urang sadaya. Nu kahiji ngalampungan syubhat, karagu-raguan. Nu kadua ngalampungan syahwat. 2 saurna pira ge 2 aduh pira dietang geus kedi 2 teh. Syubhat, syahwat, mung eta ngagampilkeun mung hanya itu. Nu mawi kitu palai teu palai nu janten kepengna naon kepeng teh? Kepeng. Sim kuring ge terang ti sadrong li kepeng di urang mah sok disebat taming. Tuh terang tamingnya.
Kumargi pakarang nu digunakeun ku setan teh dua rupi nu tadi, syubha sareng syahwat. Mangka palai teu palai pikeun ngalawanan pikeun mayunanana kedah gaduh dua kepeng. Uning aya nama kepeng. Naon? Tameng, perisai. Nu kahiji palai teu palai kedah gaduh al-yaqin. Kange ngahadang syubhat. Nu kadua palai teu palai kedah gaduh as-sabru, sabar. Kange ngahadang syahwat. Syahwat teh palai opat tingkatan oge. Sakuma disaurkeun ku Imam Al-Munawi dina Faidul Qadir. Syahwat panghanapna mah syahwat patuangan, syahwatul batni. Lajeng syahwat farji, syahwat rarangan. Lajeng syahwat harta, syahwatul mal. Nu paling luhung ieu mah puncakna syahwat, syahwatul jah. Syahwat kalungguhan, syahwat kedudukan. Palai teu palai yakin sareng sabar kedah kacepeng kurang sadaya. Nah, apan bade ngalawan setan teh. Ari setan teh pakarangna dua rupi, syubhat sareng syahwat. Ikhwatu iman rahimakumullah, sering urang sadaya nguping kecap sabar ieu. Sanis mung puluhan rupina. Ribuan kali anggota ali ti diniah kene kecap sabar tos dikenal ke mali ti TK ti PAUD mali numutkeun Abu Hamid atau Nabi Al-Ghazali dina larasan ieu simkuring nukil heula tina Al-Ghazali dina Ihya Ulumuddin juz 4 kaca 68. Namun Ihya Ulumuddinna nu kusim kuring di peser mah nu hadis-hadisna parantos dipariosan ku Imam Al-Iraqi. Bilih seueur cucukan gitu bolo diteleg padahal seueur cucukan. Ku Imam Al-Iraqi cucuk-cucukna sapali tos disingkirkeun. Ieu mah hadisna doi, ieu mah la aslalahu, ieu mah palsu. Nami rada jongjon macana oge gitu maksudnya. Saur Al-Ghazali man disebat sabar teh ibaratun an sabati ba'isiddin fi muqawamati ba'isil hawa. Sabar anu diuningakeun ku Al-Ghazali ieu sabar hartos anu menyeluruh nyakup kana sagala rupi. Umum kene mutlak kene. Sabar teh mung ungkapan, sabar teh sebuah ungkapan, hiji ungkapan. Ngeunaan naon? An sabati ba'isiddin, ngeunaan kiatna, sabat kiat, kokoh, ngabeton, sanis sapertos tahu beton. Kiatna pangjurung agama. Pangjurung agama teh kiat. Kusabab pangjurung agama kiat pi muqawamati ba'isil hawa. Tiasa ngelehkeun pangjurung hawa nafsu. Tiasa ngelehkeun, memang silelehkeun. Teu aya cariosan hiji jami, teu aya padamelan hiji jami kalebet ucapan sareng padamelan urang kajabi aya pangjurung. Aya pangjurung. Tiasa janten pangjurung teh tina agama. Pangna nyarios kitu teh tina agama teh pangjurung teh. Tiasa janten pangjurungna tina hawa nafsu. Nah nyarios kitu tina hawa nafsu teman. Nah nyarios kieu tina agama. Cariosanana mah sami mung pangjurung nu benten. Kitu deui padamelan urang sadaya. Pangna urang midamel kieu, pangna urang midamel kitu aya pangjurung. Tiasa janten pangjurung teh tina agama, tiasa oge tina hawa nafsu. Naon nu disebat sabar, pangjurung agama hiji jami langkung kokoh. Langkung kiat tibatan pangjurung hawa nafsu.
Kantos bapak ibu aya nu ngaludah kana rarai nu nyiduhan tuh teu kantos urang nya. Rasulullah kantos teh kantos teu nyunah nya. Tak can nyunah tah babieu tah. Kewe buruhan lah. Gaduh artos buruhan pangaludahkeun abdi hoyong nyunah gitu. Manggading tos ruang jengkol. Kinten-kinten upami teu acan kantos aya jami cerot ngaludah kana rarai. Bade nyerios naon ibu? Bapak? Komo bapak ya? Bade nyerios naon? Kinten-kinten heula. Alhamdulillah. Eta panangan bari kumaha? Tuh. Iya pan sabar mah peryogi diuji sareng-sareng. Tiasa janten seseorang mengklaim abdi mah sabar. Tapi nalika dina waktosna diuji sawangsul. Matak Sora Al-Ghazali tadi sabar mah ungkapan ngeunaan kiatna pangjurung agama dugi ka tiasa ngerekeun pangjurung hawa nafsu. Dina naon wae urang sadaya kedah sabar seueur. Biasana urang nguping hiji nalika katibanan musibah. Teu aya lanong kadua eta. Upami aya lanong kadua pasti milih nu kadua. Mung teu aya nuju katibanan musibah lanong teh hiji-hijina nyaeta sabar. Upami teu sabar moal kalanong. Cobi we taroskeun ka rumah sakit pang caketna duwi kapang tebihna. Naon lanongna katibanan musibah. Aya dokter spesialisna teh aya. Atanawi lanongna awis-awis ge. Teu aya lintang ti sabar. Hiji-hijina lanong. Bade eta musibah tumiba kana diri urang nyalira. Bade keuna ka putra kulawargi. Bade keuna kana harta banda. Iraha deui urang sadaya kedah sabar nu tadi. Nalika nguping cariosan hiji jami matak nyungkelit mana? Kantos teh kitu Bu. Kantos deui. Hiji jami nyarios, aya nu sanes nyarios share gitu. Duh, diaos teh matak nyungkelit hati. Atanapi hiji jami midamel hiji padamelan katinggalna ku urang matak jahet mana? Kedah kumaha tah upami kitu. Bade ka baris krim wae dilaporkeun. Ikhwatu iman rahimakumullah sami. Rasulullah SAW nyontoan malih Allah Subhanahu wa taala ge nyontoan nalika aya anak Adam ngajahetkeun. Nalika aya papada jalmi ka Rasulullah SAW ngajahetkeun. Rasulullah SAW sok milih sabar. Sanes teu wantun. Nah milih sabar, tak ieu nu peryogi kurang sadaya di dalami. Tikawit Rasul munggaran saurna Nabi Nuh alaihi salam dugi ka khotamur rusul. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ku Allah memang dipiwarangna kitu. Fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul. Sanes teu wantun. Tapi pasbir. Naon margina kedah milih ieu dina tungtung ayat 10 surat Az-Zumar. Surat Az-Zumar ini surat kasabaraha? 37 36 39 teka keco ibu. Surat Az-Zumar surat 38 di akhir ayat 10. Ku Allah diuningakeun yen pahala sabar teh teu kaetang. Nang kalkulator ge moal makiateun. Sanos HP-na pangawisna
sinangetan pahala sabar sabriji moal kiatin. Saur Quran wae innama yuwaffas sabirun ajrohum bighairi hisab. Bighairi hisab. Tanpa etangan. Numawi Sori Ibnu Hajar Al-Asqalani dina Fathul Bari janten dumasar ayat ieu pahala infak sareng pahala sabar seueur keneh pahala sabar. Nah anjeunna nyimpulkeun kitu pahala infak teh ageung. Sakirang-kirangna 10 tikal. Malih aya nu dugi ka ila sab'i mi'ati dhifin. 700 tikal. Seueur henteu 700. Seueur tapi kaetang keneh. Pahala sabar mah bighairi hisab. Teu kaetang. Sanes lantaran urangna teu tiasa ngetang. Sanes lantaran teu aya alat teu tiasa ngetang tapi ku seueur-seueurna. Nu mawi para rasul milih sabar teh tergiur kabita ku pahalana. Piraku teu kabita tanpa etangan sampai tidak terhitung. Ku pahala infak wae urang sok kabita tarabu. Kabita nya ku pahalana. Infakna. Insyaallah. Ku margi kabita ku pahala infak, maka sok infak. Malih di jamiah urang sadaya dilatih. Infak pemuda mah dipayun sasasi teh 10.000 gitu. Sasasi. Sanes sadinten dilatih infak alhamdulillah. Sesah. Sesah teh di cabang anak gitu di Balai Endah mah moal benten. Pemuda sesah teh. Persis terima saurna sami sareng pemuda. Sepuh simkuring Persis semua sami sareng pemuda. Pemuda mada nu masih lalagasan, nu masih sakola rupi-rupi. Nu gaduh oge tetep we gitu. Seret. Pikabitaeun pahala sabar nih. Innama yuwaffas sabirun ajrohum bighairi hisab. Sabar ieu laras-laras hiji-hijina solusi, hiji-hijina jalan keluar tina masalah-masalah tertentu nu jumlahna seueur. Tina konflik internal sapertos diisyaratkeun surat Hud wasbiru kasabaran nu janten solusi. Mung nu sabar teh ketua tapi anggota anu kada sabar. Ketuana sabar anggota teu kumaha? Ketuana teu sabar, anggota sabar. Kumaha? Kedah kumaha tuh? Di bumi nu kedah sabar teh caroge garwa. Carogena penyabar, garwana henteu kumaha? Garwana penyabar, carogena henteu. Caroge sabar, garwa sabar, putra teu sabar kumaha tah? Janten nu kedah sabar teh caroge, garwa, putra. Sadayana. Caroge sabar, garwa sabar, putra sabar, tatami teu sabar kumaha? Kedah sadayana jeung kedah rata sabar. Janten sabar mah sanes pasif. Tapi ibaratun an sabati ba'isid fi muqawamati ba'isil hawa. Pangjurung agama langkung kiat. Tapi pan moal ujug-ujug ngresek. Kaimanan orang moal ujug-ujug jokiat itu puguh-puguh. Awak oge tiasa kiat teh aya tahapan sareng proses. Sering konsumsi painten gitu. Wahyu Allah Subhanahu wa taala tina Quran tina hadis sahih.
durasi volume nage henteu carang, henteu langki, digemleng, ditempak, dugi ka iraha kedah ditempak, salamina teu aya pensiun dina leuresan ieu, dina dinas aya pensiun, tapi dina ngebor kaimanan urang sadaya ku ilmu tina Quran sareng sunnah kedah duwi ka iraha eta, kedah teras eta. Imam Ahmad wae sasauran ana atlubul ilma ila an adkhulal qabra, sim kuring mah bade nuntut ilmu teras sada acan lebet liang kubur mah teras we bade nuntut ilmu, bari tos janten ulama nyarios kitu teh di Baghdad. Urang mah janten ulama teu acan nuntut ilmu tos bosan melempem sepeun semangatna ku Imam Ahmad. Iraha deui urang sadaya kedah sabar sajabiti dina nebihan wagelan-wagelan Allah oge dina ngawujudkeun ibadah ka Allah. Da upami teu sabar urang ibadah ka Allah moal pruh. Matak saur sepuh-sepuh jampena ibadah mah mumu sungkan paksa. Mumul sungkun upami sungkan paksa. Tadi wae subuh piwarang sahur ka para putra. Bugahnya lira dibugahkeun. Dibugahkeun. Piwarang naon? Piwarang tua. Cobi upami teu digugahkeun. Matak ibadah mamu kedah disungkun upami sungkan kedah dipaksa. Asa tacan nguping aya jami sim kuring maduh. Salat rawatib teh hobi resep. Aya nu resep salat rawatib di dieu di Cipicu. Mumu sadayana ge mata kedah disungkan. Sungkan sadayana mata kedah dipaksa. Patali sareng hal eta aya pidawa Allah Subhanahu wa taala dina surat Maryam ayat 65. Allah Subhanahu wa taala ngadawuh ayat nama teu patos panjang tapi eusina kalintang pisan jero, kalintang pisan jebar. Sapali patali sareng urusan akidah, tauhid. Sapali patali sareng akhlak. Margi memang akhlak teh samratul akidah. Buahna, hasilna tina akidah. Bade kumaha peningkatan akhlak wujud saupami tempaan akidahna teu digalakeun. Saur Allah, Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma dugi kadinya heula. Allah teh Robna langit, Robna bumi, sareng Robna naon nu aya di antara duana. Potongan ayat ieu patali sareng akidah, patali sareng keimanan, patali sareng tauhid. Nu sok disebat ku sapali para ulama tauhid rububiyah. Naon tauhid rububiyah teh? Tauhid yen Allah Rabbil alamin. Dina surat Al-Fatihah mah alamin. Dina ayat ieu mah al as-samawat wal ardi wa ma bainahuma. Itu mah langsung dikumkeun saurang Sunda. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Allah teh Robna sadaya alam. Saur Imam Qatadah alam teh kullu maujudin siwallah. Setiap nu wujud salian ti Allah ta eta alam. Matak aya alam manusia,
alam sasatoan, alam tutubuhan, alam malaikat sareng alam-alam nu sanesna. Sadayana alam ieu aya robna, aya mudabbir, aya murabbina, aya nu ngatur, sareng aya nu miara. Saha teu aya nu sanes, teu aya duana, teu aya saingan, teu aya tandingan, teu aya rencang. Mung Allah hungkul. Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma. Bade jalan tol, bade non tol, Allah nu ngatur nu ngurusna. Matak moal aya kilometer sakitu mah sanes Allah nu ngaturna moal aya. Simkuring di nguping wartos gitu. Kilometer sekian mah eta mah digeugeuhna teh kudu sanes. Saha di pasihan jatah gitu ku Allah. Sakilometereun gitu. Pantojainya sareng ayat ieu. Kaping sabaraha babar teh sasih naon? Oh eta mah zodiakna kanker. Cancer diseratna. Sepuh matara tara gituan imam para rumaja nu aran reus gitu. Kanker aduh direus batur mah dioperasi. Kumargi kanker nasibna bakal kieu, keuangan bakal kieu, kesehatan bakal kieu. Tojaiyah eta ge sareng Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma. Ka tempat-tempat rame sok aya nu nawisan ka bapak ka ibu ka urang sadaya cing. Beulih bade diramal. Pieu ada diramal. Seueur teh. Aya nu ninggal naon gurat-gurat ieu tanpa panangan. Oh iya mah gurunya. Terus terang ya simkuring guru. Rupi-rupi. Sadayana tojaiyah sareng Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma. Teu damang tah sakulawargi. Nah, tadi wengi atuh da aya buuk cenah dina suhunana. Aya kaitan gitu aya buuk dina suhunan sareng teu damangna pangisi bunyi. Aya kaitan sareng uncuy. Teu aya. Eta mah tojaiyah sareng Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma. Nu ngatur sadayana makhluk teh mung Allah, nu ngurus oge mung Allah. Kumargi kitu fa'budhu sorang kalayakan kapayusan di ibadahan teh nya anjeunna. Sanes nu sanes mah teu aya kalayakan, teu aya kepatutan kangge di ibadahan. Naon kapatutanana, naon kalayakanana, nu sanes di ibadahan. Malih dina surat Toha mah diuningakeunana teh lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa ma bainahuma wa ma tahtas sarab. Lahu heula dipayunkeun. Hartosna aya qasr aya hasr. Mung kagungan Allah hanya milik Allah, hanya naon hanya teh ngan upami ayangan hartosna atau seep teu disisakeun ku Allah. Mung kagungan Allah ma fis samawat sagala rupi nu aya di langit wa ma fil ardi sareng nu aya di bumi wa ma bainahuma sareng nu aya antawis duanana wa ma tahtas saro sareng naon nu aya hanapeun tani. Mung kagungan Allah sadayana kitu. Mata upami aya hiji jalmi pupus ngantunkeun harta, ieu teh harta saha? Harta Allah dan gaduh ge Allah. Neme janten hak hiji jalmi upami tos dibagikeun ku aturan Allah dina faraid, dina Quran sareng sunnah.
Fa'budhu surah. Kusabab kitu anjeun kudu ibadah teh nya ka anjeunna. Nu sanes mah teu gaduhna naon. Pan saeb ku ayat nu neme teh. Nu aya di langit saeb sadayana nu Allah. Nu aya di bumi sadayana kaungan Allah. Antawis langit sareng bumi sami hanapeun taneuh sami gaduh naon kan. Nu diibadahan nu sanes salian ti Allah. Fa'budhu. Salajengna surah Allah wastobir li ibadatihi. Anjeun cing sabar dina enggoning ibadah ka anjeunna. Parentah naon? Sabar li ibadati. Janten sabar teh sanes mungkul nalika nguping ninggal cariosan padamela nu ngajaheutkeun katibanan musibah nepihan wagelan kalebet wajib sabar urang sadaya dina enggoning ngalaksanakeun awamirohu parentah-parentah anjeunna. Malih numutkeun Al-Ghazali madina buku nanu tadi Cimkuring kantos nyerat buku akhlak 2010-an tahun 2010 menuju ka Pancen bidang dakwah di pimpinan daerah. Milari formula ieu meresroeskeun pemuda Persis Kabupaten Bandung kumaha supados meunah loyog sareng tuntutan Ki Akide. Nya di Ki Akide pemuda disebatkeun kedah dideres supados paham akidah, supados paham syariah, supados paham akhlak. Oh iya banyak solusi nanti jalan keluar. Mung tantos kedah aya rujukan marojina upami akidah buku nu mana, syariah nu mana, akhlak nu mana, itu kadarita. Nyalebet kana akhlak kedah galuh rujukan ya pemuda. Kusim kuring di paluru kitab-kitab akhlak nu aya teh seseueurna nyanakan tina Ihya Ulumuddin. Atos we di sumberna langsung kusim kuring di bantunan ngaraos peryogi meser buku ieu Ihya Ulumuddin. Kaperyogianan naon nu nembe puluhan tiasa janten ratusan buku akhlak nu aya seueur nyomot ti ditu atos we langsung ti sumberna margi tajdid. Harokah tajdid teh identik sareng nyanak tina sumberna langsung. Pan Persatuan Islam kalebet otonom teh pergerakanana nyaeta tajdid ngaweuteungkeun. Nu kahartos kusim kuring ngaweuteungkeun ieu kedah nyanak teh ti sumberna langsung. Tong ningal Citarum tos dirahayu di lemur simkuring. Kumaha kelirna rupana caina ulingat teh hideung. Kedah ti Cisanti mana? Tah Cisanti. Di Cisanti kumaha caina? Da can ninggal simkuring. Sami hideung. Henteu saurna mah herang teh tajdid. Tina Quran langsung, tina sunnah langsung. Saur anjeunna mah sabar dina ibadah teh palai teu palai kedah dilakukeun 3 waktos teh. Sabar dinu sanes mah teu disebatkeun sababaraha kali, teu disebatkeun tikrar berulang, tetapi sabar dina ibadah mah kedah diwujudkeun saur anjeunna 3 waktos, 3 kali. Nu kahiji qoblat ta'at sate acana. Teu acan prung upami salat teu acan takbir ihram. Upami haji teu acan ihram. Upami saum teu acan naon? Nya teu acan saum. Sate acana. Naon dimaksud ku anjeunna sabar sate acana ngajagi kaikhlasan.
Kaikhlasan diwujudkeun, tos wujud dipiara, dijaga. Ngawujudkeun wae pan teu gampil ikhlas. Tos aya seueur nu motoran. Ria, sum'ah, ngincer kana kotorna niat urang teh. Kantos Bapak Ibu midamel hiji amal laras-laras ikhlas gitu. Yakin 100% nu ieu mah ikhlas, nu ieu. Nu ieu. Kantos Bu? Kantos, alhamdulillah. Jantan aya nu sanesna kumaha? Sesah ngajagi keikhlasan. Namina ge ikhlas. Ikhlas mah bersihna teh satos kotor. Cai teh kiruh supados janten herang ngangge we sababaraha alat. Keusik nu deui inyuk busa janten we herang ta eta ikhlas. Da upami bersih ti anggal nama namina sofi. Ikhlas mah bersih satos kotor. Tos bersih kedah dipiara, dijagi. Tina ria, tina sum'ah. Nu mawi kitu kaikhlasan sareng teu ieu bakal nangtoskeun amal urang janten pahala moal gitu kan. Ikhlas ical atos. Lam tuqbal sabara ulama gitu. Moal ditampi. Keur mah kenging mumu sungkun sungkan paksa rek teh ditampi. Rasulullah SAW menyebutkan innamal a'malu binniyat. Tayalian amal-amal teh lega cakupanana. Amal-amal teh gumantung kana niatna. Saurna niat teh tina nawa. Hartos nawa teh bibit. Ngawurkeun bibit cengek. Sugan we janten tangkal gedang tiasa moal. Nah mah tiasa apan bibit cengek nu diaweurkeun gitu. Nu janten teh cengek we. Niat teh tina nawat so. Nyari hoyong tangkal gedang mah nu diaweurkeun gedang. Bibit gedang, siki gedang. Siki cengek hoyong tangkal gedang kumaha. Hijrahna mah sami. Nu hari hijrah teh sami hijrah. Naon nu ngabentenkeunana tah niat hijrahna bade naon. Aya niat hijrah teh mamanawian we di ditu mah mata pencaharian langkung sae langkung gampil. Teu sapertos di dieu. Mamanawian di ditu mah aya istri nu kerasa ditikam. Sok sanaos nu pokok para sahabat radhiyallahu anhum niat hijrahna hoyong pahala dina raraga ibadah. Sarasul wa innama likulli imri'in ma nawa pikeun tiap jami teh gumantung naon nu diniatkeunana. Salian ti Allah Subhanahu wa taala nu bersangkutan nu langkung terang. Sok sanaos saur nu sanes mah ibadah tapi nu bersangkutan langkung terang naon niatna anjeunna. Patali sareng hijrah di kitu sa Rasul paman kanat hijratuhu ila dunya yusibuha au ila imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi. Nu hijrahna alatan dunya nu anjeunna hoyong kenging eta dunya atawa istri anu anjeunna bade nikah ka eta istri, maka hijrahna ieu moal sami sareng hijrahna nu niatna ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Nu moal kitu para ulama ngamaknaan hikmah tina niat teh aya sababaraha rupi. Nu kahiji keur ngabentenkeun ieu nu dipidamel teh ibadah sanes.
ibakna mah sami. Kaum bapa ibak siram siang Jumaah. Tapi niat ibakna tah benten. Aya nu niat ibak teh ieu mah nyumponan parentah agama. Aya parentah bade Jumaah teh ibak. Tah ieu mah ibadah bagi teh ibak. Aya oge nu ibak mah ibak mung teu niat kitu. Eta mah kabiasaan we. Tiap tamu sakitu ge sok ibak. Ibakna sami. Kucai di sami. Tapi nu ngabentenkeun niat. Janten disyariatkeun niat teh nu kahiji keur ngabentenkeun ieu nu dipidamel teh dina raraga ibadah sanes. Nu kadua kangge ngabentenkeun tingkatan amal. Amal sunat sareng amal wajib teh aya nu sami. Midamelna mah saum. Naon bentena saum sunat sareng saum wajib? Saurna iraha upami saum wajib? Upami saum sunat? Sami. Bukana? Sami. Sanes kieu saum wajib mah magrib, saum sunat mah asar sanes kieu. Sami we kitu. Nu saum sunat, nu saum wajib naon bentena? Niat. Ibu-ibu sasi Syawal saum, oh ieu mah nyawalan. Oh ieu mah niatna nyawalan. Ieu mah ngodoan. Ngodoan mah pan wajib, nyawalan mah sunat. Tapi sauna mah sami gitu. Niat nu benten. Nu katilu keur ngabentenkeun karena Allah atanapi karena nu sanis. Ieu teh karena Allah, karena nu sanis. Matak dibeungkeut kan. Simkuring teu patos uninga. Baiat pemuda we terang teh. Segala pengorbanan kami gitu hilap deui. Semata-mata mengharap ridho Allah Subhanahu wa taala sesuai moto kami, inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi sadayana ge rabbil alamin. Naon nu dikorbankeun teh karena Allah sadayana ge. Sanes karena nu seje. Margi nu karena Allah kitu, nu karena nu sejen kitu. Naon bentena niat. Biasa janten masihan nama sami, nu karena Allah masihan. Nu sanes karena Allah masihan biasa janten langkung agung deh. Tapi Allah uninga ieu mah lillah, ieu mah li ghairi. Ieu mah karena Allah ieu dina raraga ibadah. Tamplok masihan. Ieu mah li ghairi. Karena nu sanes suruh kanaon pokona mah sanes karena Allah. Ikhwatu iman dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, sok sanaosta sering urang sadayang pingucapkeun naon ikhlas teh taya lepatna kusim kuring di pedar di dieu. Al ikhlasu tarkur riya fit ta'at. Ikhlas mah ngantunkeun riya dina taat. Teu riya ikhlas mah. Da kitu takrif para ulama nu paling simpel. Naon ikhlas teh? Didur riya. Sawangsuna tina riya. Ari riya naon? Didul ikhlas. Sawangsuna tina ikhlas. Kitu we. Paling gampil eta. Kedah ngangi maroji itu. Di mana marojina ahti simkuring. Ikhlas mah sawangsuna riya, riya mah sawangsuna ikhlas. Moal kabuktosan amal urang teh ikhlas tapi riya. Riya tapi ikhlas. Dina ilmu mantek mah namina ge diddain. Bagian tina taqabulul alfad diddain. Naon diddain teh? Aya hiji bakal ngicalkeun nu sanes. Upami urang ahli tauhid sanes. Upami ahli tauhid bakal anti syirik. Narese. Upami urang ahli sunnah bakal anti bid'ah. Upami urang ahli taat bakal anti maksiat. Sanes
ahli taat ongko ahli maksiat ongko. Langkung nanjirkeun tauhid palai teu palai kamu syirikat kedah di icalkeun moal biasa. Wa qala al-Fudail bin Iyad saur al-Fudail bin Iyad tarkul amali li ajlin nasi riya'un wal amalu li ajlihim syirkun wal ikhlasu al khalasu min hadaini wa alla tatluba li amalika syahidan ghairallah. Kawit nama osok midamel kitu teh aya nama liren. Nah liren li ajlin nas lantaran jami lirena teh. Kawit nama osok hobi meuli. Aya nama liren naha lantaran jami. Ta eta riyaun riya saur al-Fudail. Kawit nama tara aya nama midamel. Naha midamel li ajlihim alatan jami disami. Syirkun eta teh pamusyrikan teh. Naon saur sepuh mah cidu sareng rehab eta. Nu kawitna osok liren, nu kawitna tara midamel namung lantaran jami duanana teh. Eta teh riya syirik eta keneh. Naon atuh ikhlas? Ikhlas ma al khalasu min hadain. Bersih tina duanana. Bade ngantunkeun hiji padamelan bade ngawujudkeun hiji padamelan sanes lantaran jami. Kumaha atuh? Wa alla tatluba li amalika syahidan ghairallah. Anjeun teu ngarep-ngarep pikeun amal anjeun aya nu uningan salian ti Allah. Allah wungkul nu di WA teh. Upami WA teh nu di wartosan teh Allah wungkul. Gusti abdi midamel ieu. Abdi ngantunkeun ieu. Salian ti Allah mah alim aya nu uningan. Alim aya nu terang. Sim kuring teh sok Senin Kemis mung tara di wartos-wartos we dina grup WA sadayana di-share. Mung tara di wartos-wartos bilih ria. Sok tahajud sim kuring mung tara di wartos-wartos. Rupina ikhlas ieu kagambar dina Al-Insan ayat 8 nutos teu birek salarasna kami urang sadaya. Innama tuh ngangge adat qasr. Ngan wungkul. Teu aya deui ngan wungkul. Nut imukum kuring sadarea mere kadaharan ka aranjeun. Nyieun kahadean ka aranjeun. Ngan wungkul liwajhillah. Hoyong gaduh, hoyong kenging, hoyong dipaparin wajhullah. Ngan wungkul ieu. Kira ngan wungkul aya 2 na 3 na hiji ieu wungkul. La nuridu minkum jazaa'an wala syukura. Tu yang langkung dikiatan, langkung dianteban. Abdi sadaya teu ngarep-ngarep di aranjeun pamales, teu diarep-arep pamales. Wala syukura oge panuhun. Panuhun teu diarep-arep, pamales teu diarep-arep, nu diarep-arep mah mung hiji innama ngan wungkul liwajhillah. Kapok barang berek saya eta tara nuhun-nuhun acan. Deui ka kapok. Kana pi surga we deui ka kapok. Kadang-kadang kana pi neraka we kapok teh nya. Ieu nawiskeun naon? Ngawujudkeun miara kaikhlasan teh cekap abot. Deui ka dina kitab Fathul Majid mah disebatkeun amal-amal zohir, amal-amal nu temrak urang midamelna tah eta bakal as'abu langkung sesah ikhlas. Amal-amal nu temrak.
urang midamel teh kadang kuno sanes, katinggal kuno sanes, kauninga kuno sanes, ieu langkung susah soalnya ikhlas dirinya. Ieu nu kahiji, ikhlas sate acan prung qoblat taat atanapi sabar sate acan prung ibadah nyaeta ngawujudkeun sareng miara kaikhlasan niat. Rasul oge panekankeun hadisna patutur-tutur dina Sahih Bukhari dina Kitabul Iman nu hiji man soma nu hiji man qoma bentang sol sareng qom patutur-tutur nomor hadisna ge man soma Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi man qoma Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi ta imanan wahtisaban dua mani maf'ul ajlih nate nah bet qiyam Ramadan nah bet saum Ramadan imanan wahtisaban hiji alatan iman ieu mah saum teh nah bet tarawih alatan iman duh upami teu tarawih asa isin ieu tatangit sok tarawih sadaya kira ku abdi teu imanan sa Rasul wahtisaban non ihtisaban teh tolabas sawab hoyong pahala ya. Lajeng nu kadua halatal amal halatat taat nuju prung sanes mung sabar sate acan prung nuju prung ge kada sabar deui sabar nu kadua kalina tos takbir ihram upami salat dugi ka salam ti kaping 8 dugi ka kaping 12 Zulhijjah upami haji tapi 13 sabarna cekap lami haji ti subuh dugi ka maghrib kada sabarna sabar aja tah cobi ti takbir dugi ka salam wae sesah sabar nusok disebut hudurul qalbi bis salat hadirna hate dina salat pan urang mah salat teh kuduaan resep ilat letah sareng anggota badan urang rasul mah tara kuduaan rasul mah kutiluan ilatna anggota badana sareng manahna rasul manah teh ngingiring we Rasul. Urang mah kuduaan ge biasa salat. Letah we ngedalkeun al azkar wal adiyah dikir-dikir sareng doa-doa. Jawari anggota badan ngegerakkeun gerakan-gerakan sareng posisi-posisi salat. Tos we. Rasul mah kutiluan lisan, jawari sareng al qalbu hate. Ieu nu dimaksud sabar dina prung ibadah. Saur Abu Bakar Al-Jazairi mah dina Minhajul Muslim nu sok disebut ihsan teh. Rasul kantos ditaros ku malak Jibril naon iman, naon Islam, naon ihsan, iraha kiamat. Saur Abu Bakar Al-Jazairi walaran ihsan Rasul teh ta ieu ihsan fil ibadah. Anta budallaha ka'annaka taro. Anjeun ibadah ka Allah teh saolah-olah anjeun ningal ka anjeun. Ningal teh saolah-olah mending ningal mending saolah-olah ningal. Luhung mana katinggal sareng asa katinggal mendalam mana karos kana mana katinggal asa katinggal upami telepat agama nusanisme kan upami ibadah teh nu diibadahanana katinggal eta bungkeulekan kenging saha bungkeulekan Islam langkung dironjatkeun sanis katinggal tapi
seolah-olah katinggal itu, tapi seolah-olah katinggal. Upami orang ngadua laun tarik biasanya suanta laun kadang ngun moal ku Allah nah laun tapi kadang kan janten sareng Allah teh caket tebi caket mata ke laun kumaha upami tarik irba'u ala anfusikum cingnya kadiri aranjeun teh sorosul da aranjeun teh ngadoa teh sanes as-summa wal ghaiba sanes kanu teu ngadang sanes kanu teu aya cingnya kumarginya urang mah kana diri urang ngadoa teh laun tapi yakin kadang ku Allah yakin nuju iraha nuju naon urang langkung caket sareng Allah nuju sujud sanes di puncak Himalaya heula ka ditu sanes bayong caket ieu sareng Allah ka Himalaya heula tanpi ka Cermi tertinggi di Jawa Barat saudara Cermi nuju sujud laun tapi kadang ku Allah. Saur Abu Bakar Al-Jazairi ihsan dina ibadah teh naon? Ibadah nu urang dipidamel teh nyumponan sadaya rukun-rukunna. Syarat-syaratna malih dugi ka adab-adab. Rukun-rukunna, syarat-syaratna dugi ka adab-adabna dicumponan sadaya eta ibadah. Mung moal tiasa ibadah dugi ka kitu kajabi antabudallaha ka'annaka tarahu. Ibadah ka Allah teh seolah-olah ninggal ka anjeun. Neme rukun-rukun alim aya nu kalangkung. Syarat-syarat alim aya nu teu kakemot. Adab-adab jadi perhatoskeun sadayana. Takbir ngangkat panangan dugi kana naon? Ngangkat panangan kana salat. Rasulullah mah sok malebahan taraju. Naon taraju teh? Tak-tak. Lemesna tak-tak taraju teh. Aya di Banjaran kan? Taraju sari. Upami ruku Rasulullah pungkurna kumaha? Pungkur? Aya di Kota Bandung pungkur. Pungkur teh naon? Tongong. Pan Rasul ieu mah. Nyarioskeun Rasul. Rasulullah upami ruku hasara dhahrahu anjeunna ngaratakeun pungkurna. Pungkurna teh rata. Kitu deui dina urusan nu sanesna. Dina musannaf nomor 8880. Kangge ibroh urang sadaya. Sahabat Jabir saurna kantos sasauran. Saur Ibnu Abi Syaibah. Ida sumta palyasum samuka wa basoruka wa lisanuka anil kadhib wal ma'asib. Upami anjeun nuju saum pangdangu anjeun sina saum paninggal anjeun sina saum letah anjeun sina saum tina naon datara barang tuang tilu ieu anil kadhib wal ma'asim tina bohong sareng dosa nuju saum atul lireun heula ngabohong engke sasi Sawal ieu mah daripada ieu mah pepeurieun gitu Pak gitu. Di luar saum osok sing atau nuju saum Sawal kumaha Dinal Ankabut ayat 58 ya sanes 57 58 59 ge disebatkeun kitu
Jami nu mampu midamel amal soleh teh eta teh lantaran kasabaran aranjeuna. Walladzina amanu wa 'amilus solihati lanubawwi'annahum minal jannati ghurafan tajri min tahtihal anharu khalidina fiha. Jama-jama nu ariman sareng milampa amal soleh tan wande kaula bakal mernahkeun maranehna di surga ghurafa, di gedong-gedong, di tempat-tempat nu luhung, curcor hanapeunana walungan, khalidina fiha, langgeng di dinya. Nikma ajrul amilin, sasae-sae pahala pikeun anu milampah amal. Alladzina sabaru, nyaeta jama-jama sabar, wa ala rabbihim yatawakkalun, sareng mung ka Allah tawakal. Kalebet dina kandungan salah sawios doa nu diulangkeun ku Rasul salam ka saurang pemuda Mu'ad bin Jabal, pemuda pupus tahun 18 Hijriah, saur Al-Waqidi yuswana 38 tahun. 18 Hijriah teh 38 tahun. Rasul pupus tahun 11 ya Rabiul Awal, sasi kasabar Rabiul Awal. Januari mau kepenak Muharram, Safar, tuh Rabiul Awal namanya sasi katilu oge belasan gini kan kaping 11. Tahun 10 we eta. Mu'ad bin Jabal 18 Hijriah teh 38 saur Al-Waqidi. Tahun 10 sabaraha yuswana? 8 we dikirangan 18 kirangan 8. Ya 10. 38 kirangan 8. 30 tahun. Sasarengan sareng Rasul teh yuswa sakitu 30 28 28 pan pemuda Mu'ad. Tapi Rasulullah kantos ngumumkeun aqlamahum bil halal wal haram Mu'ad. Zaid bin Sabit mah ye punyul dina paraid, Ubay bin Ka'ab dina Quran, Mu'ad mah aqlamahum bil halal wal haram, paling uninga kana halal sareng haram. Upami kiwari mah panginten ahli naon? Ahli hukum, ahli fikih. Di antawisna Allahumma inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik, wa husni ibadatik. Sabar nuju prung midamel hiji ibadah teh ikhtiar usaha supados ibadah nu dipidamel ieu teh kalebet husni ibadatik, ibadah nu sae malih nu paling sae. Sanes mung asal cupar kawajiban, asal saum we, asal taraweh we, asal zakat we, ngahaja sa Jawa Barat di Papai sada acan Syawal milari beas pangmirahna kange naon kange zakat kange zakat fitrah eta mah sanes husni ibadatika. Salat duhur kantun 10 menit deui saep waktos. Eta husni ibadatika sanes ibadah pangsaena. Nu katilu saur Al-Ghazali sabar ba'dal faragh minha. Saparantos rengse tos salam upami salat kedah sabar deui saur Al-Ghazali. Tos sawal Ramadan lagi tos seet tetap kedah sabar. Tos mulih kalemur ibadah hajina kedah sabar deui nu katilu kalina. Naon nu dimaksud sabar di dieu ngariksa diri tina amal-amal nu ngareksak pahala ibadah tadi. Aya amal-amal nu kumaha ku urang dipidamel
pahala ibadah nu tadi teh bolai gugur, tapi gugur bahasa Sunda mah sanes kitu nya Bu. Gugur bahasa Sunda mah pupus tepat di pangperangan gugur bolai. Padahal atos ibadahnya tos piknik mali sawalna tos diacuk sae tapi teu sadar aya amal-amal nu bakal ngicalkeun pahala anu tadi. Kangge gambaran dina surat Al-Baqarah ayat 264. Ieu salah sawios ti antawis 89 ayat tadi teh ya. Ya ayyuhalladzina amanu la tubtilu shadaqatikum bil manni wal adha al ayat. Hei jama-jama nu ariman aranjeun tong ngaruksak tong ngabatalkeun shadaqatikum. Pami telepat sababaraha tafsir nyebatkeun ajroha pahalana maksudna. Sanes ngabatalkeun sedekahna atau sedekahna pahalana ulah dugi ka ku aranjeun dibatalkeun. Nu kahiji bil manni ku al mannu. Tukang midamel manun al mannan. At-tahaddus bima aqta hatta yablugha dalikal muqta payudiyahu. Telepat dina tafsir Al-Qurtubi disebutkeun itu al-mannu nyebat-nyebat pamasihan, disebat-sebat, diungkit-ungkit hatta yablugha dalikal muqta dugi ka kadangun kudu nampina teh. Deui ka aya nyarios kaduhung ditarima eta kaduhung. Nah, tahadus, tapi tahadusna bima'ato, disebat-sebat, dicarioskeun, diungkit-ungkit, almanu namanya. Dupi ngungkit-ungkit pamasihan, masihana atos dacan. Atos, sanis bade, sanis nuju atos. Upami dipidamel wayahna tubtilu shadaqatikum, pahala sedekah haranjeun boleh gugur. Wal ada salaresna al ada sareng al manu teh atpul am alal khas istilah ilmu balaghah. Ada malangkung umum ngajahitkeun al manu mah salah sawiosna. Urang tos sedekah lajeng nu nampi sedekah urang dijahitkeun ku urang. Palai itu betilu shadaqatikum, pahala sedekahna boleh. Ieu dimaksud sabar 100 rengse tina ibadah. Rasulullah kantos dipariksa ditaros, inna fulanatan tudkaru min kasrati salatiha wa siyamiha wa shadaqatiha. Ghairu annaha tu'di jiranaha bilisaniha qala hiya finnar. Nun Rasulullah aya pulana ngahaja dimubhamkeun. Namina teu disebat pulanah. Kasebat-sebat ieu pulanah teh getos salat. Janten salat lohorna sabaraha kali? Getos salat. Salat lohor deui kali 5 kali gitu. Getos salat. Biasa nama nu disebat getos salat teh saja piti nu wajib nu sunat ge midamel gitu. Sanes salat asarna 15 kali. La sholata fil yaum marratain, teu kenging salat sadinten 2 kali. Kana nuju sangse ibu salat lohor bade 10 kali. 2 kali we teu kenging. Kajabi nu hiji wajib nu hiji sunat. Saumna sami sedekahna ge sami geto. Namun tak ieu aya tungtungna. Namun tu di jironaha sok ngajaheutkeun tatangina jamak jiron pami hiji mah jar pami seueur mah jiron. Luar biasa eta pulana ngajaheutkeun pirang-pirang tatangina. Nu ngajaheutkeun mah nyalira, nu dijaheutkeun mah jiron pirang-pirang.
Saparantos ngadawu kitu Rasul ngadawu hiya binnar, tempat nu payus pikeun nu kitu mah neraka. Lajeng dina surat Muhammad ayat 33 oge disebatkeun saparantos Allah miwarang taat ka Allah sareng taat ka Rasul, Allah masihan wagelan janten komplit ayat ieu. Saparantos ya ayyuhalladzina amanu teh parentah aya wagelan ge aya. Naon wagelanna wala tubtilu a'malakum. Taat ka Allah ku aranjeun tos diwujudkeun, taat ka Rasul oge diwujudkeun, poma aranjeun ulah ngaruksak ngabatalkeun pahala amal-amal aranjeun. Al Hasan Basri sasauran bil ma'asi di antawisna ku maksiat sapalin nyebatkeun biriddah ku murtad. Ieu nu dimaksad ba'dal faro minha saparatos rengse. Janten sabar dina ibadah mah kedah diwujudkeun 3 kali. Qabla ta'at, halat ta'at, ba'dal faro minha. Ngawujudkeun sareng ngajagi kaikhlasan niat, ngawujudkeun ihsan dina ibadah, oge nebihan amal-amal nu matak ngaraksak pahala eta ibadah. Ayat nu tadi dipungkas ku tauhid. Hal ta'lamu lahu samia, naha anjeun nyaho nu nyamian Allah, aya nu nyamian Allah. Lapad nama naros istifham maksad nama nafi, moal aya nu tiasa nyamian Allah. Bade dina rububiyahna, bade dina uluhiyahna, kalebet dina nami-nami sareng sifat-sifat anjeunna. Walam yakul lahu kufuwan ahad, laisa kamislihi syai'un. Rupina urang alap cekap dugi kadinya teu seueur nu dugikeun surat Maryam ayat 65 mung saayat. Mudah-mudahan aya guna kali manfaatna dina awal-awal Ramadan taun ieu kangge ngaronjatkeun kasabaran sateuacan menuju sareng saparantos rengse ibadah-ibadah urang sadaya. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.